Salah seorang kepala desa di Kabupaten Cianjur dicerek ku polisi ti Polres Cianjur lantaran dierong korupsi anu ngarugikeun duit negara anu gedena 1,3 miliar rupiah. Ti pelaku petugas ngamankeun sajumlah barang bukti mangrupa berkas, dokumen jeung buku tabungan serta sajumlah hing duit anu gedena 16 juta. Iye DH, 55 tahun, Kepala Desa Sukamanah, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Cianjur. Pelaku dierong nyorang tindak pidana korupsi balukar panyalimpangan dana BUMDES mangrupa usaha perdagangan jeung pasar rakyat saprak tahun 2016 tepi ka 2020 anu dikokolakeun ku pelaku. Eta kasus teh kaguar mimitina tina laporan warga tahun 2020 hiji. Tapi ka pamustunganana ditalungtik jeung dinas nu boga wewenang tur katohian aya tindakan dugaan korupsi dina prak-prakan ngokolakeun dana BUMDES taun 2016-2020. Pelaku satuluyna dicerek di tempat gawena tur dicendekeun salaku tersangka. Balukar eta kajadian teh pelaku geus ngarugikeun duit nagara 1,2 miliar rupiah. Kapolres Cianjur AKBP Asari Kurniawan Andesken dimasarkan hasil pemeriksaan etan duit teh dipake pelaku pikeun nyumponan kabutuhan jeung kapentingan pribadina. Sajroning kitu ti pelaku, petugas geus hasil ngamankeun sajumlah barang bukti mangrupa berkas, dokumen, buku tabungan sarta duit 16 juta rupiah. Ikan bertanggung jawabkan laku lampana pelaku ditibanan hukuman dumasar karena pasal ngenaan tindak pidana korupsi kelawan ancaman hukuman bui 20 tahun. Heri Setiawan, Bandung.